Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalus salati wa atammut taslimi ala sayyidil awalina wal akhirin rahmatillahi lil alamin wa syafa'atihi تبارك وتعالى للخلق أجمعين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المفضلين المكرمين وسائر التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون Para jamaah sadayana anu kalintang dicintaina anu kalintang dipikasonona anu kalintang didoakeunana oge anu kalintang diharepkeun pisan doana wabil khusus keluarga besar Padang sebagai sahibul baik, sahibul acara anu mulia, anu mana urang sadayana tiasa hadir dina ieu gempang anu mulia, kuasilah niat sucina, niat muliana keluarga besar Padang. Sehingga urang sadayana tiasa ngiring jabung tumalapung. Urang sadayana tiasa ngagabungkeun paniatan-paniatan urang sadayana anu marulia karena Allah karena paniatan-paniatanana sohibul acara. Dan moga-moga segala amal soleh anu dilakonan ku urang masing-masing khususna ku sahibul acara kalawan niat
ngalaksanakin perintah Allah, perintah junjunan alam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, perintahnya para ulama-ulama Allah. Kalawan niat nebihan segala hal anu dilarang ku Allah, anu dilarang ku junjunan alam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, anu dilarang ku para ulama-ulama Allah. Anu sadayana ikhlas karena Allah sejamilari ridhana Allah, sejamilari ridhana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam, sejamilari ridhana para ulama-ulama Allah. Malahi perintah Allah teh ai di kalangan jalma-jalma nu iman ka Allah mah, jalma-jalma nu tumut ka Allah mah, perintah Allah teh ngancik dina atina, ngancik dina lisana. Jalma-jalma anu iman, jalma-jalma anu Islam, sehingga parentahanana boh kanu jadi bojona, boh kanu jadi putra putuna, boh kanu jadi muridna, boh kanu jadi rahayatna, eta nungancikna adalah aturan-aturan Allah. Parentahna parentah Allah, parentahna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Laranganana adalah larangan Allah, laranganana adalah larangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam. Walaupun variatif ngabahasakeunana, aya bahasana bahasa Quran. Eta bahasa anu pokok. Aya bahasana bahasa hadis. Eta bahasa Rasul. Eta mangrupikeun pokok kadua. Tos benten bahasa Rasul sareng bahasa Quran. Sabab bahasa Quran mah dawuh Allah. Ari Rasul mah apan makhluk. Namami wasami hadis sareng Quran. Terus dibahasakeun ku ulama kalawan bahasa ulama. Teu sami bahasa ulama sareng bahasa Rasul.
Bahasa ulama ieu ngajabar luaskeun deui, memperjelas deui bahasa Allah, bahasa Rasul. Dalamun keur jalma anu umum mah nu awam moal ngarti mun dibere bahasa pangeran jeung bahasa Rasul. Keur umumna jelema mah kapaksa kudu di salin ku bahasa anu leuwih deukeut kana habitatna, habitat umum. Bahasana ganti ku bahasa ulama. Bahasa ulama oge okay, ya. Sebenerna mah teu sarua. Aya bahasa ulama teh bahasa Arab. Teu kan? Aya bahasa ulama teh bahasa ajam. Namun bahasa ulama na bahasa Arab kiku keur masyarakat nu umum mah. Ngagebleg we keur nu umum mah bahasa Arab mah, kan? Ciga bahasa Quran, ciga bahasa hadis kitu keneh keur nu awam mah. Padahal sebenarnya mah keur nu ngarti mah geus jauh beda. Aya bahasa Quran, aya bahasa hadis, aya bahasa ulama, geus jauh beda. Tapi da keur masyarakat nu awam bahasa ulama oge, okay, gitu kan? Mun bae bahasa ulama teh bahasa Arab, da bahasana bahasa hukum atuh. Komo lamun bahasana bahasa isyarat. Duh, leuwih jero deui wae. Nya bahasana bahasa Arab, nya bahasana bahasa isyarat. Kapaksa kudu ditarjamahkeun deui ku bahasa daerahna masing-masing. Saha nu kudu ngabahasakeunana, nu kudu nerjamahkeunana ulama deui. Moal bisa nyalin bahasa ulama nu ngabahasakeunana ulama teh ku bahasa Arab, tuluy rek diterapkeun ka urang ajam, tegasna urang ajam teh nu luar Arab, seperti urang-urang urang Indonesia, urang-urang urang Sunda, eta kan? Kapaksa kudu disalin deui ku bahasa ulama urang Indonesia. Ku bahasa ulama urang Sunda. Da moal ngartieun urang Sunda dibere bahasa ulama urang Arab, bahasa Arab. Si horeng deui keur umumna masyarakat mah ieu dibere bahasa ulama najan ku bahasa bahasana, bahasa lemurna, bahasa daerahna keukeuh masih susah keneh wae. Anu genah keur bahasa masyarakat mah adalah bahasa inung. Anu bakal kaserap gancang ku manusia di daerahna masing-masing nyaeta bahasa saha? Bahasa inung. Paham? Bahasa inung. Eta nu pangkahartina bahasa inung. Nu matak wajib taat ka inung.
wajib taat ka bapa. Pahmi. Sabab keur jalma anu mukmin mah anu muslim mah inung bapa teh dina parentahanana jeung dina laranganana eta kaancikan ku bahasa ulama, kaancikan ku bahasa rasul, kaancikan ku bahasa Quran. Parentah indung bapa adalah parentahna ulama, adalah parentahna nabi, adalah parentahna pangeran. Laranganana indung bapa adalah laranganana ulama, laranganana nabi, laranganana pangeran. Pon kitu deui. Anu jadi salaki kaancikan ku bahasa ulama, kaancikan ku bahasa nabi, kaancikan ku bahasa Quran. Ari muslimah kitu, mukmin mah kitu. Matak wajib taat kanu jadi sanaki. Ya. Pon kitu deui nu jadi pamarentah. Ai nu jadi pamarentahna jelema anu iman mah, jelema anu taat ka Allah ka Rasul. Eta bakal kaancikan bahasana teh ku bahasa ulama, ku bahasa nabi, ku bahasa Quran, bahasa pangeran. Mata wajib taat kasaha ka pamarentah. Paham? Ngan salian ti Allah jeung Rasul. Kan? Kali deui. Salian ti Allah jeung Rasul. Sok kaancikan ku awah gingsir. Beda jeung pangeran, ai pangeran mah henteu mutagoyir. Cek bahasa santri mah naon mutagoyir teh? Mutagoyir teh sok aya owah naon? Owah gingsir mutagoyir teh. Mun dibasakeun ku santri mutagoyir. Ari Rasul kumaha apan Rasul mah? Black chest belenyen we. Dengan dawuhan Allah Rasul parentahna parentah Allah, laranganana larangan Allah, teu dikurangan teu dileuwihan. Rasul mah utusan Allah, parantos disegel ti dituna. Jadi moal aya robah, moal aya owah gingsir dina hukum anu diterapkeun ku anjeunanana, anu dijalankeun ku anjeunanana, itu kan anu diparentahkeun, anu dilarangkeun ku anjeunanana. Faham? Mae perubahan da Rasul mah maksum, maksum teh nya eta anu diraksa ku Allah Ta'ala tina ngalakonan kasalahan. Adapun sajabiti Rasul kan
ieu kakeunaan kunaon? Ku Allah gingsir. Kakeunaan ku perubahan. Ngan kelas perubahanana atawa kelas kemungkinanana perubahanana owah gingsirna teu sarua. Kumaha teu sarua? Sabab kelas para ulama-ulama Allah kan dicetak ku nabi, ulama teh cetakan nabi. Kan? Ulama teh cetakan nabi, dicetak ku nabi, ulah nepi ka awah gingsir. Dicetak ku nabi, ulah nepi ka sawah. Paham ya? Para ulama Allah dididik ku nabi batiniahna dididik ku nabi kayakinanana keimananana dididik ku nabi pengetahuanana dididik ku nabi akhlakul karimahna digembleng ku nabi. Amal solehna prilakuna kan digembleng ku nabi. Ucapan-ucapanana digembleng ku nabi. Saha para ulama anu pangpayuna pangawalna nyaeta para sahabat. Ieu gemblengan nabi ya. Maka gemblengan nabi ya, walaupun aya kemungkinan aya perubahan tapi kemungkinan perubahanana awah gingsirna saeutik pisan. Naon sabab? Atuh da gemblengan saha? Gemblengan nabi. Numatak darajat para sahabat moal aya anu bisa nyeruaan. Najan mun urang, gitu kan? Ditakdirkeun ku Allah jadi ulama besar, ulama Allah. Ati urang pinuh ku ilmu Quran, ilmu sunnah. Ati urang pinuh ku niat-niat nu mulia karena Allah, ku akhlak anu mulia nu terpuji. Jasad urang pinuh ku warna-warni amal soleh. Letak urang beseuh ku warna-warni kalimat thayyibah. Tuluy urang ditakdirkan jadi wali Allah. Makrifat ka Allah Ta'ala kekeh. Najan kawalian urang nepi kana wali kutub. Moal nepi kana darajat sahabat. Najan sahabat anu pang bocret-bocret. Numawi Kangjeng Sultanul Aulia Kutbul Aulia kutubna para wali rajana para wali Kangjeng Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahul ali wa radhiya anhu mantenanana tatkala ditaros
kusapali muridna kumaha martabat paduka sareng sahabat Nabi. Pedah ieu murid anjeunanana ninggal elmuna, ninggal amalna, akhlakna, karomahna gitu kan. Asa can menak di sahabat Nabi nu kagungan karomah saperti Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu taala anhu. Gitu kan? Anu hari-harina Masya Allah selalu ngalahirkeun mang pirang-pirang karomah anu menakjubkan. Ilmu zahir, ilmu batin. Nah, akhirnya ieu sapaling muridna tu maros ka Kangjeng Sultan. Kangjeng Sultan aulia benu ditaros kitu teh. Dawuh Kangjeng Sultan, tak ada maneh kudu sopan. Saur Kangjeng Sultan, maneh kudu sopan. Ya, bisi hayang nyaho. Darajatna Abdul Qadir mun dibandingkeun jeung sahabat junjunan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ibarat kieu sahabat Nabi anu pangbocret-bocretna darajatna, nu pang hanap-hanapna, lajeng anjeunanana tunggang kuda. Sekali ini, lajeng anjeunanana tunggang eta kuda aya lehoan. Eh? Tuluy lehona ka enterpan kebul tina suku kuda manehanan. Dan kala lompat di lapangan, kan? Nyerbung ieu kebul teh, kan? Tidinya nempel kebulna kana naon? Kana eta leho kuda. Ieu leho teh leho naon? Leho kuda, leho anu nempel kana naon? Kana kuda. Aye leho geuleuh. Ieu kuda ditunggangan ku sahabat anu panghandap-handapna darajatna, bisi hayang nyaho darajat kami. Nya eta kebul nu nempel dina leho kuda eta. Eta teh kutubna para wali. Masya Allah. Kutubna para wali. Jadi ya jalma anu semakin deket ka Allah, semakin nyaho ka Allah, kan? Semakin bersih artinya bakal semakin nyaho karena luhurna darajatna sahabat. Ya? Adapun jalma anu kotor atina, jauh ka pangeran, manehanana bakal lolong karena darajat sahabat. Matak teu saeutik nuwani, teu sopan, gitu kan? Komen-komen miring ka sahabat Nabi. Ya? Matak sararea ge sepakat salahna ajaran Syiah. Kan ahli sunnah wal jamaah sepakat salahna ajaran Syiah. Anu mana ieu ajaran Syiah? Kan ngagung-ngagung al ahlul bait junjunan, keluarga junjunan sallallahu alaihi wasallam, tapi ka keluarga junjunan nu sapalihna deui, itu kan ngahinakeun ka sahabat junjunan, ngahinakeun hatta ka garwa junjunan Siti Aisyah radhiyallahu taala anha, ngahinakeun hatta ka mertua junjunan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala, ngahinakeun ya ngagungkeun ka saware, ngahinakeun ka sawarehna. Tina sisi ngagungkeunana ka sawarehna sepakat sararea oge. Ngan tina sisi ngahinakeunana na'udzu billahi min dzalik, ta'ud kabehanana oge. Sahari anjeun gitu kan, sahari urang.
Ini dina lagu mah aya man ana man ana tau lah man ana saha atuh ari abdi teh saha kitu di basa ana abdi teh saha atuh man ana saha atuh abdi teh laula kum upami teu aya paduka mah upami teu aya para ulama teu aya paduka para wali teu aya paduka para sahabat komo beh dituna teu aya paduka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdi teh saha atuh abdi mah ukur cipopodot cimani anu gileuh nu paeh nu bau anu eueuhargaan abdi mah. Ingat jika ayeuna jadi anu parakatang-tang pareketeng-teng pada cai mani kumaha ujungna caritana ujungna jadi bangke abdi mah geuleuh bau teu kan hina teu hargaan deui paeh deui cai mani tadina paeh wah rohan geus jadi bangke paeh cai mani tadina geuleuh geus jadi bangke geuleuh cai mani bau geus jadi bangke cai mani teu hargaan geus jadi bangke hargaan man anak saatu-atu abdi teh saha aiman ana teh laguna jalma ucapan jalma anu ngutarakeun kan rasa rumasa anu mendalam man ana laulakum upami teu aya paduka abdi bade terang ka Allah kumaha upami teu aya paduka para ulama abdi bade hargaan kumaha abdi bade aya kesempatan asup ka surga kumaha abdi bade salametina cangkerman siksa neraka Allah bade kumaha upami teu aya paduka para ulama para wali teu kan para nabi para rasul alaihi wassalatu wassalam ka harta sende da abdi mah tadina bangke ai cai mani teh bangke rohan teh karena bangke tungtungna bangke tadina geuleuh tungtungna geuleuh tadina bau tungtungna bau tadina teu hargaan tungtungna teu hargaan tadina hina tungtungna hina naon sombongkeun urang dongeng di tengah-tengah saeutik antara bangke jeung bangke urang mah kitu saeutik urang teh dongeng ngalalakon teh teh haas paek balik deui we kitu balik deui kana hukum nu awal tadi eta awalna naon bangke balik deui we matak jelema di mana geus paek cik saha nu rek ngahargaan pamajikanana sorangan salakina sorangan anakna sorangan dulurna sorangan aing aran geus poe mah jauh keun ka kebon awi ka ditu bener henteu cek pamajikanana ah abdi mah rek kawin deui bener ceuk jujur rek nah, jujur we tak dengengkeun lalaki. Urang teh di mana geus wae teh pamajikan teh di dodoh we mun ku tatangga. Babaturan kitu. Ha, kitu we. Bae nah ada dimenangkeun ku pangeran ceuk awewe teh. Dimenangkeun mah pe. Teh. Bener henteu? Nya dicengcerikan sote sarare oge da watak jelema atuh tong boroma ditinggalkeun maot ku salaki ku pamajikan ku anak nya kekarak ditinggalkeun paeh ku manuk oge bener henteu memehan wewe wajar we tapi da moal lila dongeng laweh teh moal bener henteu moal lila
ya sababara poe. Gitu kan? Geus kitu biasa teh ya, nonton TV, nonton bola rame pacak euy. Dah. Da awak teh teu rengrot awak teh. Nya. Teu rengrot awak teh henteu sugan jadi tinggal tulang wungkul. Karena kalah lebat kunu parantos pupus henteu nya. Malah kapung-kapung beuki montok awak teh. Demeureun tadi mah keur boga pamajikan saya tak kakekang meureun nya. Keur boga salaki saya tak kakekang atuh begung awak teh. Memehan teh bese. Oh, sebaik salah kita teh ngajol puduk deuk motor. Ye. Geningan. Ai ai. Masyaallah. Masyaallah, masyaallah. Tuh. Malah di mana geus pae? Urang teh lah bro brewe darajat teh jeung juri kumaha cirina dalamun ngaliwat ka astana ci ati urang bungah atawa sieun ati urang reugreug atawa keung nah pan eta teh mun di jero kuburan geus dikuburkeun teh dulur urang. Salaki urang pamajikan urang geus kitu teh oyang si padung teh. Atau pamajikan aing ye, bawa udang deui. Atau sieun? Iya. Dek cicing atau lumpat? Teh. Ari kitu teh hartina darajat urang teh bru bre jeung naon? Jeung jurig. Darajat teh macar ayat kursi segala rupa. Jadi anggap setan, weh urang teh. Dianggap setan, tak itu urang teh. Mun salaki urang eceul. Heuk wasiat ka urang. Nyai, ke di mana akang maot? Omatnya akang teh kuburkeun di kamar nyai. Rek digunggung mah. Sumpi najis kan cing akang dek nanya ayeuna nu disebut urang deudeuh kan aduh geugeut bogoh ka pamajikan dek nanya mun pamajikan maot wasiat maneh mah teh akang lamun mamah maot kuburkeun di kamar akang. Dek digugum wah. Hampura. Hampura. Mual dikugu nyai mual. Hampura. Aduh sing ngejungjurikan ka akang teh. Aduh. Tuh. Danger. Di naon ngaranna teh di papatahan ku para ulama tong kitu ieu sikap ka mayit teh tong kitu da ari mayit mah lain jurig lain jelema mah jelema mah lain setan lain jelema mah jelema we nah make sieun maraneh ku mayit make sieun maraneh ku kuburan. Pan eta teh jelema geda anger watakna teh sieun we. Bener henteu? Tuh. Matak saha nu sono ka kuburan? Najan nu dikuburkeun teh ieu presiden, menteri, gubernur. Pangkat nage jenderal bintang opat. Alah geus pae mah bro plewe. Ijing naon? Ijing nyurik anger urang teh. Wah, ekonom besar pangbeungharna sa Asia. Pangbeungharna sa alam dunya anger. Pae mah bro brewe jeung naon? Nyurik.
jeung juri kana. Pek tingali. Mana nu sono kana kuburanana? Mana nu sono ka mayitna? Nu sono. Ciri naon eta teh? Ciri urang mah eueuhan gaan. Balik deui hukumna teh kana hukum asal. Tadina cai mani bangke jadi bangke deui, bau jadi bau deui, geuleuh jadi geuleuh deui. Paeh jadi paeh deui, teu hargaan jadi teu hargaan deui. Tuh. Beda sareng para nabi. Beda sareng para ulama. Dengan para wali-wali Allah beda, eta mah jang beda. Nah, beda kumaha? Da urang teh sono atuh ka para ulama mah. Nah jan geus maot oge, nah jadi betah di kuburanana teh. Jadi sono mun urang ngimpen tepang sareng ulama, sareng wali atuh mun sering ngimpena atuh. Eta pribados bunga aya sababaraha poe kaliwat. Tuh. Kakarak deui meureun geus heubeul tara ngimpi penaksaran pun bapa. Dina hiji ngimpi teh penaksaran Abu Yahya almarhum di Darussalam. Penaksaran ajeunana di hiji kamar. Pribados salat digedengan kasur ajeunana. Ajeuna lajeng ningih. Karerep kami pada setiap salam daripada salam dan serang aja dan lajeng naros ka Abu Yate, Abu Abu Ya damang selanya nate damang, lajeng hari tak kene di naim panan eta tepang sarang apa ngawas kitab sarang apa korai jati menipu kan? Lamun nepi ka gokna kieu kaluar ti alam kuburna, gok kieu jeung ulama jeung wali atuh. Walah atuh pisan. Hayang gok kieu. Mun jeung Rasul kumaha komo pisan sareng Rasul mah. Tuh nya bedana teh. Nepi ka nabung ngumpul-ngumpul duit keur naon keur jarah ka pamijahan. Hayang jarah ka para wali sanga gitu kan, hayang jarah ka Cirebon, hayang mending ngumpul-ngumpul duit sono ka mayit sono masya Allah gitu kan, heu ka mayit pada sarua we itu bangke sarua urang ge bangke sarua. Kan beda hukumna, beda martabatna, beda nilaina, beda. Tuh nu diagungkeun ku Allah mah kitu. Kitu nu diagungkeun ku Allah mah. Numatak cenah lamun urang hayang aya hargaan, urang teh kudu nempel kanu aya hargaan. Ya? Yeah? Lamun urang jelas-jelas eueuh hargaan, tuluy malah hayang jauh tinu hargaan. Dek di mana aya hargaan? Ya beki nyeceh weh gitu kan, pika geleheun pika sebeleunana teh bauna teh beki nyeceh weh gitu kan. Saha anu haya argaan teh para nabi para rasul, terutama jungjunan alam Rasulullah sing deukeut atuh ka rasul, sing rajin kainya ngagungkeun rasul, muludan rajaban sholawat maca barjanji gitu, maca dongeng keagungan gitu kan, kehidupan mantenanana, perjuangan mantenanana gitu kan, sok sunah-sunah junjunan, akhlak junjunan ku urang tiru, tuturkeun ku urang, walaupun teu mungkin urang bisa niru 100% atuh saper-saperna ceuk paribasana kan, saper-saperna we atuh kan, teuing sakumaha wah jajauh. Demual mungkin ya, ayah nu bisa nyaruaan rasulnya, mual mungkin bantar para sahabat oge. Ingat
kebehana gitu kan, najan sampurna ilmuna akhlakna amalna kekeh we jauh tina hakikat keagungan Nabi, jauh tina hakikat keagungan akhlak Nabi, amal Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Najan tos jadi wali kutub gitu kan. Numata urang diparentah ku Allah teh nyaeta nuturkeun. Kan? Itiba. Naon itiba teh? Itiba teh nuturkeun. Milu we milu nuturkeun. Milu. Lain diparentah kudu nyarua. Mangihan suka dina ayat Quran, dina hadis urang teh diparentah kudu nyaruaan Rasul. Mangih. Nu diparentahkeun ku Allah mah urang teh kudu naon cenah? Nuturkeun itiba ka saha? Ka Rasul. Aye nuturkeun mah ieu kapeung-kapeung beda nage ribuan kilometer. Dek ka mana maneh? Bade ka Mekah gitu. Kan? Ya. Jeung saha abdi teh nuturkeun, kan? Pun bapa pun biang, ngan pun bapa pun biang mah kloter awal. Bedana sabarapa? Eta bedana ge aya sabulan. Kan? Geus kitu tuluy urang ka Mekah nuturkeun urang ka ilung bapa urang. Nuturkeun nuturkeun nuturkeun. Bedana? Sabulan. Tuh aya ngaran nuturkeun, keun bae asa nuturkeun we najan jauh berbeda ogé. Da moal mungkin bisa nyaruaan mah. Teu kan? Moal mungkin. Urang hayang nyaruaan Rasul, gitu kan? Mustahil itu. Mustahil, mustahil. Allah, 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 Allah. Saha deui anu hargaan teh para ulama, hargaan teh. Maka urang sadayana sing deukeut ka para ulama. Kudu nemplek nemplekkeun manih ka jenting jadi senal capitna ulama. Duh bagja mun jadi senal capit ulama. Presiden dina musim hujan sumping ka urang. Ya. Atuh geger kabeh gubernur turun, kapolda turun. Teu kan? Bupati sibuk. Ah sadayana sibuk. Persiapan itu persiapan ieu salamehna oge ai lungsur teh tina mobil presiden teh ngawasna capit ya dilingihkeunana di imah urang dilingihkeunana jadi agung imah urang wah jadi carita jadi sejarah presiden RI kantos ngalingihan bumi Pak Adang teh kan meureun teh jadi sejarah meureun anak incu kobe wah geger asup TV asup koran, asup majalah. Adibek teh, barang presiden pada lebat ke bumi, ngawas nacapit teh, dituna etas nacapit teh di luar. Si kira-kirana saur Pak Adang, gitu kan? Badem wantun miwarang presiden ngalaan senalna. Malah, gitu kan? Kumaha ku urang? Ya. Kumaha sikap urang ka anjeunna? Ya ceuk urang teh, aduh bapak anggo pake saja ke dalam. Atuh imah hayang ka titihku senal capit presiden. Senal capit. Ya. Da presiden teh jami mulia deui, gitu kan? Kumargi kotor yang musim hujan simpen di luar senacapi teh kekeh anyana teh. Begitu disimpen ngajajar jeung sapatu urang aya di luar. Sapatu Pak RT, sapatu Pak RW aya aralus. Hargana ge aya kana jutaanana eta sapatu Pak RW jeung Pak RT teh. Didinya nyelat aya sendal capit presiden. Nah, harga nage 10 ribu senacapit teh.
Ngan senang capit Bapak Presiden. Kira-kira nu jadi pusat perhatian sararea, itu kan para banser, polisi, itu kan, tentara, sapatu, Pak RT, Pak RW nu ngederet ya, atawa senang capit Presiden. Tuh. Ya, senang capit lagi hargaannya. Naon sababna? Sabab ayat hubungan disebutna cek bahasa Arab mah ilaqah. Kan? Ayat ilaqah. Ilaqah teh ayat hubungan batiniah. Kan? Ayat hubungan. Ieu kagungan presiden, ieu kagungan anu, ieu kagungan ulai. Ayat hubungan, kan? Ayat ilaqah. Nah, dan ieu ilakohna jeung numu agung gitu kan, maka sakur perkara anu hina nu aya ilakoh jeung nu agung otomatis jadi agung. Sawangsulna aya nu gelo make sapatu alus lain musim hujan. Teu musim hujan, kedepruk-kedepruk nu gelo teh. Kan? Erek asup ka bumina Padang. Kan? Kira-kira ku Padang dibukakeun panto disambut atawa diusir? Diusir mentah-mentah. Kan? Diusir. Padahal teu kotor sebetulna ge diusapan heula manehna erek asup ka imah keukeuh maksa. Rek dilingihkeun anggo eta sapatu anggo kitu. Dek kitu moal malah kasar bari muncereng kitu. Tuna sia sapatu teh di luar, kan? Oh, tuna di luar dipaksa begitu dituna di luar atoh kasumpingan nu gelo. Atoh dititih eta bumi ku nu gelo. Teh eta sapatuna aya hargaan. Henteu babekeun ka nya sapatuna. Dibalangkeun sapatuna ge, kitu kan? Gitu kan? Padahal sapatuna mahal hargana. Pahami? Kan? Di mana salah ngahubungkeun diri urang? Kan? Hati-hati. Di mana salah ngahubungkeun diri urang? Hati-hati. Urang nu tadina aya hargaan ge bakal jadi seperti sapatu gelo. Di mana bener ngahubungkeun diri urang, najan urang senah capit butut ukur 5000 perak hargana bakal jadi hargaan. Masya Allah, dihadiahkeun eta senah capit presiden ka Pa Adang. Wah, disuhun tuan tun nganggo nage di lomarian di kaca. Bener henteu? Sabab ieu mah senang capit saha? Presiden. Tinggal di gitu kan. Oh, senang capit presiden. Eta aya kopeah Bapak Soekarno. Wah, nepi ka. Kan? Miliaran hargana oge. Gitu kan? Atuh da ieu kopeah bersejarah ieu mah. Subhanallah. Tuh. Ari anu mulia di mungguh Allah sabada para rasul teh nyaeta para ulama. Maka usahakeun urang dengan sing deket boga hubungan batiniah sareng para ulama. Kajenting janten naonana? Senah capit we jadi kekeset nah teh kitu. Tapi engkek bakal menang harga di hargaan ku para malaikat. Barang rek nyabut nyawa malakal maut bisa ini dicabut teh, kan? Ah, kan? Si Adang. Itu saya ternyata ilmu. Orang dekatna ulama. Oh, malaikat mah uningan.
Orang dekat saha yuk malaikat uningan. Sabab dina kan pandangan Allah mah ingat nu agung teh iya sehingga adalah para nabina para rasulna. Lajeng nu agung kan nu agung teh iya para ulama-ulama. Nu agung teh iya para wali-walina. Nu agung teh iya para solihin jalma-jalma nu soleh. Teh iya nu agung di munggu Allah. Nu diagung teh iya para syuhada. Ngan para solihin jeung para syuhada eta di bawah darajat ulama. Ari para ulama jeung para wali. Apan para ulama Allah mah mun bener eta ulama teh ulama Allah eta teh wali Allah. Noya dawuhan Imam Syafi'i radhiyallahu taala sareng Imam Abu Hanifah radhiyallahu taala anhu. Maran tenanana ngadawuhkeun kan lamun bae ulama-ulama Allah teh lain wali di alam dunia ieu mah aya wali. Ya, maka Allah teh moal gaduhkeun walina atuh cenah. Lamun ulama lain wali hartina ulama Allah teh eta teh wali Allah. Tapi ulama na ulama naon? Ulama saha? Ulama Allah lain ulama duit. Ulama Allah ya lain ulama ria. Sehingga ulama Allah ya lain ulama ngomong. Ukur bisa ceramah, ukur bisa ngarang buku, ngarang kitab lain. Ulama Allah mah beda deui, ulama Allah mah. Eta ulama anu kasifatan ku rasa sieun ku Allah. Kasifatan ku rasa ajrih, ta'zim, cinta ka Allah. Dengan rasa anu tunduk ka Allah Ta'ala. Ulama Allah mah kitu. Ulama Allah mah ulama anu ngamalkeun sadaya ilmu Allah nu aya dina dadana. Ya ulama Allah. Anu akhlakna kasifatan ku sifatna Allah. Ku akhlak Allah maksudna. Ku akhlakna Rasulullah sallallahu pandau nabi kan gitu. Takhallaku bi akhlakillah. Aranjeun kudu bisa berakhlak kalawan akhlakna Allah. Ya. Nah, para ulama Allah mapang payungna berakhlak kalawan akhlakna Allah, akhlakna para nabi-nabi Allah, para rasul-rasul Allah. Amin. Mun urang anu hina nyantelkeun diri ka para ulama Allah, malaikat ge uningan. Kapan ulama Allah mah cenah, kan? Oh, sohor di langit. Nah, jadi dunia itu sohor. Dibicarakan keagungannya di langit. Atuh da amal na cahaya na nepi nembus ke aras. Atuh da malaikat dun uninya. Ya cahaya sah cahaya na. Oh, itu dan kiai anu, ustad anu, gitu kan? Cahaya na itu ulama anu. Kauning aku malaikat. Matak. Malaikat pasti ngagungkeun, ngagungkeun. Ya, ka ulama Allah mah. Sohor di pajajahan langit, ulama Allah mah. Tangke, mun aya jelema anu deket ka ulama Allah, cinta ka ulama Allah, ngagungkeun ka ulama Allah, gitu kan? Nyentelkeun atina ka ulama Allah sing emot. Malaikat keuningan, ini orang dekat ulama. Anu sangat dihormat diagungkan kumala kumalaikat dek nyokok nyabut nyawana ke lain dek ih orang dekat hati-hati orang dekat nah tu kan orang dekat nah tu kiai anu orang dekat nah apalun malaikat bus ke alam kubur sumping malaikat munkar nakir beda gitu kan. Jeng sumpingna malaikat munkar nakir ka jelema anu bener-bener hubungan jeng Allah jeng Rasul jeng ulama. Najan keur waktu di dunya mah pangkatna luhur, kada pangkat dunya atuh.
Najan keur ridu jalma beunghar nyacaka. Heuh atuh da eta mah da agung ku harta. Ari geus asup ka alam kubur mah da teu berfungsi jabatan dunya di alam kubur. Teu berfungsi ieu harta bana di alam kubur. Teu kebengharan, kapinteran dan sebagainya, gelar-gelar apan ceuk jelema di dunya kitu sok teh. Laras henteu. Ai di hadapan malaikat munkar nakir berfungsi henteu. Henteu. Kan? Lu siapa gitu ceuk malaikat. Lu siapa? Dengan yang menjabat gue ceuk malaikat. Yang menjabat gue. Lu siapa? Urusan nyabut nyawa gue yang menjabat, gimana gue? Hah? Lu perlu disikat, gue sikat. Benar enggak? Yang menjabat urusan bertanya bagi setiap orang yang masuk ke alam kubur, gue ceuk malaikat munkar nakir. Ya gimana gue saja. Tapi ketika malaikat munkar nakir goh jeung jalma anu aya hubungan dekat dengan ulama Allah. Hati-hati. Ya mah orang dekatna syekh anu, orang dekatna kiai anu, orang dekatna gitu kan? Itu di mana anjeunanana aya kedekatan sareng ulama Allah. Wah, ingat ulama Allah. Ingat, sebab ulama teh aya dua, aya ulama Allah, aya ulama su. Ulama anu suul adab. Suul adab ka Allah ari ilmu boga su teh kitu. Tapi suul adab ka Allah tapi teu sopan ka pangeran. Ari ilmu boga tapi teu sopan ka Rasul. Ari ilmu boga tapi teu sopan ka para sahabat Nabi. Teu sopan ka ahlul bait Nabi. Gitu kan? Teu sopan ka para wali. Teu sopan ka para ulama-ulama Allah. Ongko ulama manehna teh. Tapi ka para ulama Allah teu sopan. Gitu kan? Tah ieu ngaranna ulama su. Su teh naon? Suul adab. Su teh. Nyaeta ulama anu teu boga tata krama, teu boga sopan. Sopan santun. Waninya campah sahabat, waninya campah ahlul bait Nabi, waninya campah wali ulama adeh. Ajan katalar Quran, katalar hadis ke ya mah ulama su, ulama su, ulama su, sing ingat. Ulah boga hubungan jeung nu kitu mah. Ulah boga hubungan. Sebab engke kabawahina ulah. Ya, sabar begitu mah dibenci ku Allah, di mana Allah benci, malaikat Allah kabeh benci, sing ingat. Ari ka ulama Allah mah Allah cinta, dengan di mana Allah cinta, Rasul cinta, ingat. Sakabeh malaikat Allah pasti cinta. Allah ngagungkeun, Rasul ngagungkeun, sakur malaikat Allah pasti ngagungkeun. Di mana ieu ulama Allah diagungkeun mun urang nempek-nemplekkeun maneh jadi senal capitna eta ulama Allah, urang ge bakal diagungkeun, dihargaan. Gitu kan? Ieu mah gitu kan. Jamaahna, muridna, oh kiai anu ieu mah hati-hati. Narosna ge beda. Narosna oge beda. Kan? Sebab ulama Allah mah atuh da tukang ngagungkeun Allah, ngagungkeun Rasul, ngagungkeun para wali, para ulama, najan dirina ulama. Najan pangkat kaulamaanana kawalianana leuwih luhur. Geukeuh we ka ulama deui, ka wali deui, najan pangkatna leuwih handap ngagungkeun we. Tong boro mah ka ulama. Cacak ka mukminin, ka muslimin bakal ngagungkeun ulama Allah. Diagungkeun sabab didinya aya imanan, nyangsang aya imanan, wajib diagungkeun. Kajen teuing lain kiai, kajen teuing lain santri aray aya imanan mah tuh ulama Allah mah kitu. Pahami ku urang. Eces? Jelas henteu? Allah Allah. Hayang agung, hayang hargaan sakali deui,
sing bisa nemplek-nemplekin maneh dan ha ulama-ulama Allah. Hari ulama-ulama Allah mah ye katetesan ku cahaya Nabi, katetesan ku nurna Allah. Ingat. Katetesan ku asrorna Nabi, katetesan ku asrorna sifat-sifat Allah. Maka parentahna ulama, parentahna Nabi, parentah Allah. Larangan ulama, larangan Nabi, larangan Allah. Maka wajib taat kepada ulama. Walaupun ia ulama ada kemungkinan awah gengsir, tapi sangat kecil sekali. Sangat kecil sekali. Ya? Paham tuh? Nah. Tuh. Ia ulama anu ngebimbing masyarakat, tului ia masyarakat teh jadi arariman ke Allah, jadi Islam, jadi tunduk tumut ke Allah. Ieu masyarakat teh nu tunduk tumut ka Allah teh bimbingan saha? Didikan saha? Tarbiyahna saha? Gemblengan saha? Ulama. Tuluy we aya anu jadi pamarentah, kitu kan? Muridna ulama teh, kitu kan? Teu we urang teh kudu taat ka pamarentah. Tuluy we aya di dinya, geun nu jadi salaki. Nah, maka istrina wajib taat ka salakina. Tuluy we. Tegan aya nu jadi inung bapa baroga anak, maka anakna kudu taat ka inung bapana. Tuh, kita paham teh? Ngan lamun ternyata parentahan jeung laranganna ieu inung bapa, parentahan jeung laranganna ieu salaki. Parentahan jeung laranganna ieu pamarentah. Sulaya jeung ridokna pangeran. Patukang tonggong jeung aturanana Allah jeung Rasul, maka ulah ditaati. Najan eta teh salaki. Najan eta teh inung bapa. Najan eta teh pamarentah. Kartos itu. Kartos. Soteh wajib taat lamun kaancikan teta. Kaancikan. Ya. Singa. Kaancikan teta. Parentahna parentah pangeran. Laranganana larangan pangeran. Tuh. Ya. Taati. Nah jangku bahasa. Bahasa manehanana. Bahasa inung, bahasa salaki, bahasa pamarentah, gitu. Taati. Najan lain bahasa Quran oge. Da jero-jeroanana mah eta teh bahasa Quran bisa hayangnya. Bahasa inung, bahasa bapa, bahasa salaki teh, bahasa pamarentah teh bahasa Quran. Ngan dibahasakeunana ku bahasana, gitu. Paham teh? Paham? Nah, lamun ieu inung bapa, lamun ieu salaki, lamun ieu pamarentah teh, ternyata bahasana teh napa patukang tongong, eujeung bahasa pangeran, bahasa rasul. Geh, boh dina parentahanana, boh dina laranganana, eta mah tong ditaati. Walaupun urang kudu tetep hade ka inung bapa, kudu tetep hade kana jadi salaki, kudu tetep hade ka pamarentah. Mun aya bahasana anu patukang tonggong, teu tong dilakonan we. Ceuk salaki urang teh pian ka urang nyi dan lah tong salat lah. Gen, tong sholat gak capek-capek. Cek salaki, ya, tong digunggu. Hade mah hade, weh salaki ngantong, salat, weh.
tong puasa itulah ayana masa poe mah dina bulan Ramadan teh tong digunggung kan paham teh tapi urang kudu tetep hade itu kartos teh kartos umpamana ya bapak kepala desa tuli kepala desa teh ngadamel aturan ce kepala desa teh pe kayaknya marabok ino marak asal lah kurang tina 5% we alkohol gugun tong tong digugu walaupun tetap kudu ha leces ente jelas ente Eces, jadi nu dimaksud, ya, nu dimaksud kudu taat ka indung ka bapa, nu dimaksud kudu taat ka salaki, nu dimaksud kudu taat ka pemerintah. Kapan tadi kaserpan, tu kan? Kaserpan itu tu dawuh Allah, dawuh Rasul lewat para ulama. Nah tak ari kajalma-jalma anu teu iman ka Allah, teu taat ka Allah, dina sababaraha ayat Quran omeut ku urang ulah dijieun pamimpin omeut kan malah omeut ku urang tong dijieun salaki. Apa eta teh ya kafir ka Allah? Apa geus eta teh geus ngabangkang ka Allah? Kan? Di mana ka Allah geus mung iman, geus mung taat, ci kira-kira engke mun marentah ka aranjeun, hey awewe, mun salaki anjeun eta teh geus teu taat ka Allah, mung iman, mung tunduk kana aturan Allah, kira-kira parentahanana mun marentah ka anjeun rek akur jeung parentahan Allah. Kira-kira laranganana ka anjeun rek akur jeung larangan Allah. Nyamuk. Paham? Malah mun urang rek sosobatan ge tong dalit teuing. Kan? Cokolot mah teu kan heuh pe ka salawuh, kitu kan? Tetep urang kudu hade wawuh mun ulah dalit teuing. Bisi kumaha kitu? Bisi naon gitu? Bisi kapengaruhan. Bisi kapengaruhan. Tengah itu. Dilarang ku Allah dina sababaraha ayat Quran. Dilarang. Tuh. Oh jadi orang faham. Makna atiullah wa atiur rasul wa ulil amri teh faham. Aranya kudu taat ka Allah wa atiur rasula jeung kudu taat aranya kabeh ka utusan Allah. Ya. Jadi sarua atiullah wa atiur rasula. Dua nana make atiung. Allah jeung rasul mah. Teu kan? Atiullah wa atiur rasula. Tuh, sing inget. Tah, dina tartiban bahasa nage urang teh sing surti, teu kan? Atiullah wa atiur rasulah aranjeun kudu taat Allah ka Allah wa atiu dikuatan deui jeung wa atiu henteu war rasulah tapi wa atiu jeung kudu taat aranjeun kabeh ar rasulah ka utusan Allah hartina Allah jeung rasul mah teu kan eta teu kan pahami eta eta keneh Allah jeung Rasul mah eta eta keneh. Mata kelamun aya istilah bahasa Quran jeung sunnah jeung hadis, teu kan? Ulah siga jadi dua, ulah dianggap dua. Walaupun siga dua. Ya?
anjeun kudu taat ka Allah ka Rasul. Jadi siga dua ieu teh. Iya? Siga dua, perintah Allah, perintah Rasul, larangan Allah, larangan Rasul. Jadi siga dua. Siga Allah, Allah, Rasul, Rasul. Lain, lain siga dua. Siga lain. Allah jeung Rasul mah eta eta keme. Ingat, dina kedudukan parentahanana jeung dina kedudukan larangan eta eta keme. Beda jeung wa ulil amri, mata wa ulil amri mah teu nganggo bahasa wa atiu deui. Atiullaha wa atiur rasula nganggo atiu duanana. Pala bahwa ulil amri henteu wa atiu ulil amri minkum henteu wa ulil amri minkum dibentengkeun ku Allah Taala, kan? Sabab ulil amri mah ieu mah furu cabang ieu mah lain pokok. Ulil amri mah cabang. Mun bae ulil amri ieu teh kitu kan ngakuran kana perintah Allah perintahna teh. Ngakuran larangan nana kana larangan Allah larangan Rasul teh guguk kumarane. Ngalamun ulil amri ieu teu ngakuran parentahna kana parentah Allah jeung Rasulna teu ngakuran larangan nana kana larangan Allah jeung Rasulna tong diguguh ulil amri mah matak dibedakeun teu nganggo wa atiu. Kan? Ieu rahasia ieu. Rahasia tina bahasa, makna bahasa eta. Fahami ku urang sadayana. Allah, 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 Allah. Sahari wa ulil amri minkum teh, uli teh nu ngagaduhan. Pirang-pirang anu ngagaduhan. Ulu, uli, kan? Nu ngagaduhan. Ai amri naon? Amri teh urusan. Amri teh parentahan, kan? Sehingga jadi anu ngagaduhan kedudukan, kan? Bisa marentah, bisa ngalarang, tangarana ulil amri. Taya amri teh, amri saha, nah amri hawahum. Ia teh urusan saha urusan hawa nafsuna eta ulil amri lain amri di dia adalah amrillah wa amrir rasul urusan Allah urusan rasul ulil amri ia teh kan parentah nak parentah Allah parentah rasul larangan anak larangan Allah larangan rasul. Mata wajib taat ka ulil amri. Gitu kan? Paham? Paham? Sababna amruna amru saha? Amrullah. Wa amrur rasul. Kudu taat. Walaupun dibahasakeun ku bahasa ulil amri. Bahasana. Kan? Tuh, kan bahasa ulil amri mah beda. Bahasa ulil amri mah timimiti DPR tuluy ka presiden ka bupati ka camat ka kepala desa itu kan ka Pak RW Pak RT kan kudu bebersih bae jumaah bersihan solokan unggal penting kudu kamling bergiliran gitu kan setiap se RW teh giliran kamling ya parentahan ieu teh sing ingat amrullah, amrul rasul, ieu teh parentahan Allah jeung rasul. Ngajaga keamanan sasama, keamanan muslimin gitu kan? Jiwa raga na harta banda na, gitu kan? Ingat. Ieu diperintahkeun ku Allah. Diperintahkeun ku Allah. Siinget diperintahkeun ku Allah. Ngajaga keamanan, ngawangun keamanan, kebersihan diperintah ku Allah. Diperintah ku Allah ngan dibahasakeun ku basa ulil amri mah jadi sis kamti. Eta teh bahasa pangeran sebenarnya mah. Kan? Jadi naon deui? Jadi jumsih. Jumat bersih teh bahasa saha eta mah?
bahasa ulil amri eta mah, ya kan? Jelas itu. Saya ulil amri teh aya dua ulil amri teh, ya kan? Aya anu secara khusus pokok anu ngagaduhan amru, ya kan? Yakni ngagaduhan jabatan, ya kan? Bisa memerintah, bisa ngalarang. Anu ieu amruna adalah amrullah wa amrul rasulnya eta para ulama. Ulil amri teh. Kan? Nu kadua saha ulil amri teh? Ulil amri teh nu kadua adalah pamarentah. Kan? Pahami ku urang. Saha cenah? Pamarentah ulil amri. Ingat, anu ngaluluskeun amrullah wa amrul rasul wa amrul ulama. Parentah Allah, parentah Rasul, parentahna para ulama. Oh, kudu kitu ulah kieu teh kitu. Anu mana pamarentah mah, kan? Amruna ge urusanana perintahna teh ieu teh demi kemaslahatan umum. Lain demi pribadina. Demi kemaslahatan umum. Tuh. Fahami? Ieu pemerintah mah demi kemaslahatan umum. Geus kitu cenah ulil amri teh saha? Ulil amri teh geus kitu adalah indung bapak. Saha cenah? Indung bapak ke ulil amri ya. Mata wajib taat oge. Saha deui cenah kahandapna ulil amri teh? Nyaeta salaki. Salaki teh ulil amri kudu taat ieu ka salaki da ulil amri. Paham teu? Ya. Ya. Adak jole aya bahasa kolot. Urang wajib turut tumut, gitu kan? Ka guru, ratu, wong atuh karo. Guru, ratu, wong atuh karo. Sari guru eta para ulama. Tuh, anu secara khusus ngabidangi amrullah teh ulil amri teh amrillah war rasul. Ari ratu saha nyaeta pamarentah. Kan? Singet. Sabab ada ulama terus pamarentah. Ieu pamarentah ngaluluskeun, kan? Amrullah, amrul rasul, amrul ulama. Demi kemaslahatan umum. Ya kudu leuwih diheulakeun tibatan wong atua karo inung bapa, kakarak wong atua karo sabab ari wong atua karo mah inung bapa mah urusanana hanya urusan anak. Ari pamarentah mah urusanana urusan sakabeh rakyat. Kartos. Di mana bentrok urusan kemaslahatan umum jeung kemaslahatan pribadi atau kemaslahatan keluarga, maka yang harus didahulukan kemaslahatan umum. Eta sinten? Deuleuy we geus kitu teh saha cenah salah salaki. Ya ulil amri. Jelas sinten? Eceh sih ke Allah. Alhamdulillah. Ini ngaji tafsir ya teh. Ngaji tafsir. Sehayangnya maknana wa ulil amri minkum teh. Oh, baingan itu wajib taat. Oh, kainum bapak wajib taat. Anu jadi salaki wajib dah gitu. Dan malah
Ya, dina fikih mah aya deui nu wajib ditaatan teh saha? Nyaeta dunungan. Gitu kan? Dununganana abid, dununganana amat. Gitu kan? Abid amat budak teh istilahna teh. Jalma anu disebut budak teh jalma anu dijual belikeun, gitu kan? Tina hasil rampasan perang sabilillah. Di mana dimiliki ku seseorang maka wajib taat kanu jadi dunungan termasuk dunungan ke ulil amri. Paham teu? Alhamdulillah. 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 Masya Allah. Ya keur nyaritakeun tadi teh urang teh kudu nemplek-nemplekeun maneh ka nu an. Ya. Alhamdulillah. Bagja mun urang jadi senal capitna para ulama. Bagja. Tatkala aya pertanyaan-pertanyaan ti masyarakat umum, Buya kumaha jalankeun salamet abdi? Keur salamet nu umum mah ya, sing nempel ka ulama. Teangan heula ku aranjeun ulama, lain ngaji Quran keur aranjeun mah lain hayang salamet. Lain ngaji hadis lain. Nah jadi talar Quran hadis ge anger ya cilaka, cilaka. Da anger kudu make guru. Da teu make guru mah guruna setan bisanya. Dan ilmu agama mah teu bisa otodidak. Matak teu sah ilmuna jelema anu ngambil mata rantai keilmuan ti Syekh Google. Teu sah. Teu sah. Nanti Ustadz Yahoo. Al-YouTube. Masya Allah. Kade. Tersah. Nah kudut sambung menyambung ti pangeran kene. Mawi Kanjeng Nabi Adam ge, ku Allah didahukeun. Batalaqa Adamu mir rabbihi kalimatin fataba alaihi. Oh, itu kan. Dugi ka Kanjeng Nabi Adam bade ditampi tobatna ku Allah. Doana ge kudu puguh sanadna. Lain kengeng nyalira Nabi Adam sanis doana teh. Dugi ka ku Allah dipasihan pangapunten teh sanis fataba alaihi teh tapi hasil talakko. Naon talako teh langsung nampi ijazah ti pangeran. Allah nu ngaijazahanna kana manah Kanjeng Nabi Adam alaihi salatu wasalam. Jadi kudu langsung ti pangeran. Gitu kan? Ai urang kumaha moal bisa urang mah sabab teu wawuh jeung pangeran. Moal bisa. Kudu kumaha tuh? Urang mah kudu ti rasul pangeran urang. Ai Rasul mah pan gaduh link khusus akses khusus hubungan sareng pangeran teh ngaranna ge utusanana atuh da ya wahyu teh ari urang mah henteu boga wahyu nganajan ah usahakeun we ngaranna jadi mang wahyu teu bisa kudu ngaji we jang najan ngaran wahyu ge kudu ngaji we anger ka ulama jang. Kuriti Rasul. Apa jeung Rasulna ge teu tepat, geus sok ti sahabat atuh. Sateu jeung sahabat ge teu tepat, ti tabiin atuh. Jeung tabiinna ge teu tepat, ti tabi-tabiin atuh. Sareng tabi-tabi teu tepat ti saha atuh. Peangan ti ulama nu aya di masa anyeun anu nyambung ka Rasul. Mun teu nyambung ka Rasul teu sah. Nah kudu talakko.
Anjen talako teh talaki teh tisaha, talaki teh ti guru, guru talaki tisaha, ti guruna, guruna talaki tisaha ti guruna. Napi henteu cing Rasul kitu. Ngawadul. Jelema anu ngomongkeun qala Rasulullah, qala Rasulullah, teh dauh Rasul, wadul. Ai maneh ceuk saha? Mana cek siapa? Ijin Rasul? Dan nu bener mah lain kitu. Nu bener mah. Sega ahli hadis. Ahli hadis mah lamun dek nyarioskeun hadis teh. Apan bahasana teh? Kieu ambaani. Geus masihan hadis ka kaula. Syaihi guru kaula anu. Kola anjeunna ngadawuhkeun akhbaroni kola ambaani kola ambaani kola atau kola akhbaroni kola haddatsani kola kola haddatsani kola haddatsani kola haddatsani terus nepi ka rawi rupang awalna sahabat Nabi akara kitu kan haddatsani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bener cek sahabat mah teh nyebat kola Rasulullah teh da nguping tisah ti Rasul langsung ai urang mah kumaha ngawaduh urang mah kola Rasulullah teh lumatak adab-adabanana para ulama nu araradab nya para ulama nu araradab subhanallah walaupun katalar Quran katalar hadis singet adab-adaban para ulama dadauhna teh keukeuh qala syaikhuna parantos ngadawuh guru kami dawuhan guru saur sepuh bener tadi ya teman bener kene saur guru tibatan tibatan saur Rasul ai saur Rasul mah keur urang jadi kumaha cenah jadi gawaduh ai saur guru mah bener kartos henteu kartos henteu jelas henteu meunang urang ngabahasakeun qala Rasulullah tidauh ngaparantos ngadauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah taala parantos ngadauh Allah taala meunang meunang ngan eta bahasa keukeuh bahasa majaz lain bahasa hakiki sabab lamun bahasa eta dimaksudkeun bahasa hakiki jadi kumaha cenah ngawaduh Allah Taala paratus ngadawuh Allah Taala sebenarnya mah da lain langsung ti Allah kita mun dibahasakeun mah ieu teh kalau Allah Taala abdi nampi ti guru abdi kita guru abdi nampi ti guru nampi guru nampi ti Rasul Rasul nampi ti Allah ti malaikat Jibril heula ti malaikat Jibril nampi ti Allah kieu cenah dawuhan Allah teh kitu ngan dibuang eta dah dibuang eta itu kan rawi-rawina teh dibuang sadayana gitu kan nah ulah katipu kupedah dibuang sanad-sanadna ulah jol urang teh jol asa ti pangeran langsung asa ti Rasul langsung tuluy asa jadi sahabat urang teh baingan si lain mah waninya campah ka ulama sejen ka wali sejen dan meureun asa jadi sahabat si lain asa jadi Rasul qala Allah taala asa jadi Rasul kan dah apa sih tuh malaikat Jibril oge di mana bade masihan wahyu ka junjungan teh ya malaikat Jibril di mana bade nyumpingkeun dauh ti Allah teh qala Allah taala dawuhan Allah taala Tuhan tun ampun paralun dibahasakeun ku anjeunanana Tuhan eces eces jadi kengeh ngabahasakeun qala Rasulullah tapi sing ingat eta teh naon mah majaz ngan ulah katipu ku majaz tong katipu ku majaz gitu kan dan majas mah lain hakikat lain lain hakikat kade majas ulah dimaksud hakikat ada ocek inung urang teu kan bapa urang cing eta piceun teh eta sarang karuntah teh
Piceun eta asbak teh, gitu kan? Dipiceun jeung asbak-asbak. Cara karunta. Hah? Jang ari susukan ngocor, ya susukan tibang lagi. Ketul ai kitu nu ngocor, nu ngocor mah cayina. Bener henteu? Pancuran ngocor, pancuran mah kitu we. Ya. Nyalogrong kitu. Ya. Tuh nu ngocor, pancuran mah eueuh. Hah? Begitu ditanya, ai susukan ngocor, susukan mah eueuh nu ngocor, Bapak. Pancuran ngocor, pancuran mah eueuh nu ngocor, eueuh. Ya. Bener eta teh jawaban teh. Bener ngan salah euy. Aya salah tapi bener. Kan? Aya bener tapi salah, aya salah tapi bener. Kumaha salah tapi bener? Jang aya susukan ngocor, ngocor ayeuna mah. Kan? Pancuran ngocor, ngocor. Padahal mah nah nu nanyakeun teh nu ngocor teh naonana? Lain bahasa na ieu mah pancuranana nu ditanyakeun ngocor teh susukanana nu ditanyakeun ngocor teh ya paham ngan ieu nu ngajawab paham kana murad naon murad teh anu dimaksud kunu ngomong ku eta omonganana. Ia nu ngajawab, gitu kan? A'lamu bimurodihi. Nyaho karena murodna eta nu ngomong. Murodil qail biqaulihi ku ucapanana eta nu ngomong. Kan? Karena sudah. Padahal maksudna ge ieu teh nanyakeun ge lain susukan sabenerna mah najan nu nanyana ngucapkeunana secara lahir dohir lapadna tertuju kana naon kana susukan jeung kana pancuranana nu ngocor teh da lain eta matak dijawab teh ku muradna gitu kan kumaha jawabanana ngocor sabenerna mah ieu teh teu sinkron jawaban jeung pertanyaan lamun nilik kana naon kana la dohirna eta lafad sinu ngomong sinu nanya tayet salah tapi benar salah tapi benar ai benar tapi salah mah teh jika tadi arayun jol miceunan wadah sekar euy dipiceun kabeh wadah sekar jeung tong sampahna dipiceun kabeh itu tong sampah itu piceun tadi tuh ya jeung tong sampahna dipiceun itu teh benar tapi salah kudu ngaji euy wah gitu geuningan aya bahasa teh bahasa majas gitu oh gitu Masya Allah Masya Allah Masya Allah Masya Allah Masya Allah Palem ieu teh lampu teh waduh aliran kumacana aliran ieu bahasa teh bahasa majas aya nu dibuang eta teh aliran listrik putus aliran listrik putus ya jadi listrikna jeung putusna dibuang bahasana aliran terus cekap segitu padahal airna dibuang ya tak ieu dina dauhan Allah ge ieu Allah teh sok nganggo bahasa majazi. Katak dina Quran aya basa kieu tajri min tahtihal anha tajri ngocor ngalir min tahtiha
tihanapun taman-taman surga al-anharu pirang-pirang walungan. Jadi nu ngocor teh naonana cenah? Padahal al-anharu teh kuduna cai walu cai walungan gitu. Dianggo ku pangeran oge nu matak yeuh mun urang rek ngaji dengan bahasa Quran bahasa hadis kusabab teu kabeh hakiki aya majaziah kudu ngaji ilmu bayan. Ilmu bayan teh ilmu anu khusus kan ngungkap kana murad. Kan? Ngungkap kana naon? Murad naon nu dimaksud ku omonganna ieu nu ngomong. Gade. Sabab terkadang beda lafaz secara dohir sareng muradna. Tegak? Paham teu? Heh? Kudu ngaji eta. Ieu mah kababayan we. Masya Allah. Masya Allah. Allah, Allah, Allah. Ces, wah loba tinggi ilmu teh, ilmu loba tinggi si, olah, kekamarkan olah. Jadi ilmu mah kudu dituntut, matak cek bahasa ge, tuntutlah ilmu, tuntut teh kudu dituntut. Kan, lain bisa geblokeun, menuntut ilmu, hartina menuntut ilmu teh. Ngaji ilmu dituntut kita kan saeutik saeutik kita ngapalkeunana dituntut saeutik saeutik memahamina dituntut saeutik saeutik kitu kudu diagehkeun otak teh yeuh aya batas kemampuan siga awak teh sarua tak lamun di porsir eta tanaga panloba nu paeh waktu badminton ge. Bener henteu. Dipaksakeun atuh geus teu kuat di bawah 2 set. Wah. Malah panloba anu maot dina luhureun ranyang. Di luhureun pamecikanna. Ha atuh dipaksakeun maneh kumaha. Da aya batas kemampuan atuh. Jantung aya batas kemampuan, fisik aya batas kemampuan. Otak ge aya batas kemampuan. Kan? Kartos henteu. Kartos henteu. Kuning eta dongeng geuningan dongeng para wali. Wah, nepi ka ngupingkeun bahasan ayat Quran ijazah ti guruna hadis dugi ka 100 sekaligus dibasakeun tapi karekan kabehanana. Geuning eta bisa umpamana hei mane teu sadar. Hah? Tinggali we HP. Aya HP jadul. Teh kan? Bener teu? Aya HP RAM-na ukur sagiga, aya RAM-na anu 8 giga nu 12 giga kan kitu kan? Kitu sarua atuh. Teh atuh HP sagiga dieusian kitu kan? Wah. Foto aya kana 1000-na. Mahing, mahing di bawah WhatsApp kakarak WhatsApp 10 oge geus aya TS diusikeun. Nah, sabab ngahulang euy, kieu molotot. Kitu-kitu teh ieu, ah molotot. Geun? Nah, urang ieu otak urang, ati urang RAM-na sabaraha? Ya kan? Mun komputer mah naon ieu teh? Kan aya anu 7 kana 7 naon teh? Pentium. Gitu kan? Yo Pentium masih keneh. Hiji maneh mah gitu kan? Aya di usian program-program anu walah. Gitu kan? Ah, bakal molotot peh lagi. Paeh molotot teh. Kieu we, teu bisa usik-usik. Ya, teu bisa usik-usik.
Ima dongeng gue ya lain batur, gitu kan? HP, HP sok ganti-ganti. Neangan lupang loba naramna, neangan lupang gede-gede nak, gitu kan? Rumna, gitu kan? Penyimpanan anak dan sebagainya. Nau sababna, sabab ICT kapun anak. Engkau kene diri hengwe. Ungal HP nu anyar meuli. Heng deui ari tadi memeh ka dieu. Ya HP ieu ya. Cenah ceuk pun anak teh cobian cenah Pak Xiaomi. Oh. Ya. Ai Xiaomi cobian. Ti paya engal keneh aya Xiaomi 10. Meuli. Bece 10. Asup ke, nah tu tadi teh diusik-usik itu usik wae, jengpun pojot, ah ieu mah paeh molotot, paeh molotot ieu mah, ya paeh molotot, kan? Mata kurang mah tong boro mah ilmu asror ilahiyah, eh, kan? Cacak ilmu dohir ge paeh molotot lo beting mah, eh, paeh molotot, gitu. Komo dibawa ilmu gaib. Hah? Eta mah daramna ge kudu geus wae. Ah, masyaallah. Eces, eces. Yes. Masyaallah, ya. Ye dina raraga tasakur bini mahna. Bapak Adam sarang pala putra putuna, ya atas kamafung aduh putu cina dua di sepidan, ya nyata jang Azka Nugraha putrana jang Irfan, ya, jang Irfan teh putrana Bapak Adam, oke Muhammad Kamil Maulana putrana jang Dasri nyata mantuna Bapak Adam, Masya Allah. Ya moga-moga Yesus tasakur bini mah teh sing jadi wasilah ditambah-tambah na nikmat Allah. Amin. Kasadayana keluarga anjeunana kana dihitana moga-moga. Oge urang ge kitu mariung teh ya niat urang ge tasakur bini mah. Syukuran kana ka Allah atas nikmat Allah, nikmat hirup. Amin. Pake ngaji, nikmat jag-jag pake ngaji, nikmat cerdas pake ngaji, nikmat aman, tentram pake ngaji, boga motor pake ngaji, boga sepeda pake ngaji, boga suku pake ngaji, boga duit pake ngaji. Nah, kita syukur hakikat syukur kita gitu tulis dipake amal gitu kan, pake amal kurang, yang dituna dipake dakwah ya, dipake tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah. Bukti syukur teh seperti itu, geus urang teneun dihandeuleum sieun, urang tunda dihanjuang siang, sapunyere pegat simpai paturai patumang deui sakitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.